pesantren aduh bae cing teh musim hujan kieu. Aduh, yang nungguan geus 2 poe aduh kayaknya bae budak. Nya balok nya baret cek kieu. Kamari kosong kieu. Ripuh kana malah. Oh iya budak kembarana yuk. Ayo untuk pesantren tapi aru bae. Lah tadi kita nungguan di pos yuk budak aru kebrabutan deui. Repos ya teh. Kamaralan jelek mah ieu. Cenah deuk ngararaji hareuin jacan aing menggesiep rapi. Samping bagus. Kopeh doy kan kabeli. Pas ngajenah aing meureun bisa ngaji. Baron nih di dia. Tadi aing akan bae. Wan, kita mana? Udah ki, geus burik deui cenah deuk ngararaji. Arareh saya diajak nyer ilmuna. Teu nyaho ya budak na kamarana meureun. Geus lah, orang nyampur budak. Sungguhan ada di pos. Biasa budak di pos ya. Kemaran nih budak pancena di pos, geus di pos areueuh. Oh jaya wo kamarana meureun ieu. Aduh, Rasanya budak lam nu di dieu nongkrongna di warung bema, warung janda. Woi Nom, ini budak masih rapi mondok masih nya cenah budak neuk nararampeun. nya aing can bisa ngaji keng sekolah paling teu bisa ngaji deui Geus tuh lah, urang nangon bae di dieu. sugan ka dieu nya napan kudu mesti nyampeun Aduh, aing lah mana duit jeung berangkat. Kalau teman lah bisa mere duit ge. Ya bisa mere dondang deui aing jeung si aing lah. Tuh, Rian, aing menangan bae ka kolong balik. 32 euy. Jadi geus ada apa ya? Berani jeung si aing sepeda. Dar. Dan sini kaji moal tuh itu budak geus ngarumpul tuh di Mabema. Bungkus aing ge. Yang dondang heula yang kiai yang duit. Ayo tuh, cendek. Geus tuh ayo ndek mah. Ayo tuh. Tapi engke gede ulang gitu nya. Ulah sang kalem polus ya. Ayo tuh. Eta mah. tuh Baron tuh jeung Awan heueuh Budak ada dia. Setadi moal atuh endek Ron sia ngajakan ngaji ongkot teu make baju atuh heuh aing kumpul sama baju musim hujan aing nyolakeun tadi. Abasuhan. ayo geus lah tuh ngaraji urang leumpang hayu Omong. Jangan itu ganti baju. Nah, itu aing sekalian nyamperin sejauh lama. Jadilah, yuk. Aing tasi, aing tasi bae. Aing ngalah benang nur. Aing nak ngararaji. Aing satu berangkat. Ayo gas gas. Nyok yang itu jalan ah. Salah. Pan Aing kirim apa nama? Kirimu pan dipeting. Ya ya tertidur. Ih rada beda ieu soalna. Oh benar. aing kalah ya Maaf. Sangat lupa lama. Assalamualaikum. Coba aing ngaji lah, mudahkeun. Isi orang tanggon be. Top kan? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, nek maghrib juga korengan. Kaget ya cenah eta eun. Aduh. Oi, jauh. Kaina kan? Wih, tidak aku ya nunggu penutup pengajian meureun. Masih. Sopan beus kiai di kieu.
Ya iya, amra ya. Aduh, tadi dikeron teh ieu teh nyamaran. Saya Ieu nu keur penting teh, kamar penting. anu penting teh ya. Heeh. Jadi diajak kabeh budak. Aya tuh dari itu tuh. Tuh, habis gerak ya kan aja nak ieu lah ngaul nya. Heeh. Kan kita kajian begitu. Heeh. Sial budak. Buket aing geus tepakan, cek buket aing buket kadal buket. Buket aing kos kadal kieu. Oh iya, itu masalah kang ngaji yang tempe, beting kek, nak manggil kelas itu ya, nya. Atuh geus Paji. Woi, ini rada timplan. Nom, kunaon tuh? Ini rada pesantren kieu. Mah teh ya. Pesantren di. Bisa lah. Sudah. Betul geus lah, ya geus nyawa ya ku kiai dibere tempatna ya, dua kamar. Tadi ya kamari ngaji pan aya samilan ieu dua di ka mana ya? Iya Paji, anu dua mah ibu jeung bapana pulang kampung ka Jawa. Kebela kamu gampang. Betul geus kajian lah, saya mah lah, geus ngajian, bisa asup lah, istirahat atuh, ya jauh ya capek. Ah, Nom, dia kan ada tempat. Siap tiluan, Rian, Awan. Oh, nai. Aing tiluan, Baron, Rama, Sohi. Ih, aing mah sieun, Rom. Satu aya Awan Sema, Awan jeung Baron, bukan anu jeung budak. Seperti Nom. Ayo, urut aya ka tadi ya, di Sohi. Di sebelah. Kami bari tumbas Sama dia. Iya, ini kemana ya? Budak zaman ayeuna hendak ngaji ongko pas tari tuh, anu hiji make kaos cangpek, anu hiji kaos belum nirisan. Kenangan di pos. Ay, kita baron ya mana tuh. Ay, gede. Ih. Mana budak? Alaro, pancen. Aisyah naon yang paling baik. Tadi aing ngomong. Kain baik. Iya. Pet. Ayo. Ayo tuh, jendok. Dek, yuk. Dek nonton. Mulu. Atau ndek, Ron. Ya.